إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس الآية وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغير بيده al-hadis. Alhamdulillah langkung bersyukur sabada kenging tausiah di Teh Mega. Bersyukur hujan ngagebret. Namanya bersyukur nak. Paminta ayah hujan, mau ayah kehidupannya. Air adalah sumber kehidupan. Ayah ngagebret mah, ya gitu ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu hujan sakumaha doa urang sadayana. Janten hujan anu barokah manfaat. Satu nuhun ka pangjajak acara oge PLKJ anu masih bertahan samingon deui. Oge anu kagungan Al-Fuqah pimpinan jamaah pemudi Persatuan Islam Marga Mulia. Aya remaja, aya remakonya. Alhamdulillah nganggeregan. Abi ge remaja cenah remaja beranak sedikit. Dina ieu kasempetan salaku muqaddimah atanapi pangjajak bubuka kanggo pedaran salajengna ngabahas heunaan kejamiahan atanapi keorganisasian supados ngamalkeun naon anu janten nasihat para ulama al ilmu qoblal qaul wal amal. Ilmu kedah dipayunkeun sateuacan amal. Sateuacan urang berorganisasi nu sae ngahirupkeun pemudi, ngahirupkeun UG mali nama UG teh resmi janten otonom melalui IPP dan IPPI. Mungkin nalika kuliah melalui HIMI anu bermuara ka Persistri ka payuna. Tangtos ilmu kalih adab diperyogikeun kanggo urang sadayana supados setiap aktivitas teh janten nilai ibadah oge tepat dina bermuamalah. Sabada musyawarah sareng pimpinan jamaah pemudi simkuring nyandak tina buku anu engal. Bukuna ieu adab-adab dalam jihad jamiah. Kenging salah sawios tim sekretariat Dewan Hisbah Ustad Hamdan panginten ka pangalengan mah setiap ahad kaopat mung di wewengkon Sukamana.
Hazanah untuk materi halakoh taskil jamiah. Maksad ustad mah kanggo pimpinan buku ieu teh. Ibu pimpinan sanes. Pimpinan. Dumasar hadis Rasul. Dumasar Rasul teh bahwa setiap pribadi itu adalah pemimpin. Kullukum ri'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jadi sadayana urang teh pimpinan. Ketika tegaduh pengikut, tegaduh anggota, berarti ibu pimpinan bagi siapa? Anggota tubuh. Ibu ketuana, sekretarisna panangan. Nu katuhur kenca sekretaris. Katuhur. Pembendahara katuhur kenca dua nana. Pamimpin kanggo sampean, kanggo soca, kanggo lamai, kanggo cepil. Dina hal ieu Ustaz Hamdan nguningakeun ieu buku teh Telaah Tafsir Surat Al-Hujurat dan Syarah hadis-hadis. Dan anu baris dibahas ku urang sadayana intina tina tafsir surat Al-Hujurat. Al-Hujurat teh hartosna kamar-kamar. Nah, disebut kamar-kamar. Kayak aya sababun nuzul. Kenapa surat ini disebut kamar-kamar? Itu gudang-gudang gitu. Atau napi taman-taman. Asbabul kurunyung ieu buku teh kado kanggo musyawarah daerah ke-10. Pimpinan daerah pemuda Persatuan Islam Kabupaten Bandung. Anu kamari digelar di Ciganitri. Harita dinten Ahad. Nalika Senena aya musibah, tapi sanes di pemuda. Di UG musibah nanti UG Ciganitri. Dugi teh beritana ka Cipada. Ketua UG Mualimin Ciganitri ngantunkeun pas dinten Senena teh tabrakan. Jadi Rai Raka isi pamegat anu ketua UG teh dibonceng Rai nama kritis. Ari anu UG nama ngantunkeun kumagi anu dibonceng ngacleng. Itu hari Senin sehari setelah musyawarah daerah. Nah, jantan buku ieu teh kado musyawarah. Maksa didugikeun ieu tiasa janten inspirasi. Anu mana salaresna di pemudi mah tingkat luhur mah tos terlaksananya kan ya, bahwa kegiatan itu kadang ada kado karya. Seperti kamari pemudi ngayakeun muktamar. Sambil berjalan aranjeuna ngadarama buku kompilasi. Jadi acara musyawarah teh ibu henteu kosong tina kado. Ari kado bolu Amanda mah kumaha? Harita dikadokeun harita CF. Malih pami disimpen 2-3 dinten kumaha? Bulukan. Hanas diapik-apik pas dibuka teh roti Amanda, bolu Amanda na bulukan. Piceun. Tah ieu mah insyaallah moal bulukan. Biasa jantan ide kanggo ibu-ibu persistri, teteh-teteh pemudi, bagaimana caranya setiap momentum itu ada karya yang dikadokan atau ada karya yang dimunculkan. Contoh, anu kamari dibahas mulasara jenazah sok bisi bade pas engke
musjam, di fotokopi ulang, dijilid jadi kado musjam, mangga di Widian Bu Abdi. Atanapi ibu-ibu persistri misalnya masihan kado naon gitu. Nah iya asbabul kurunyung, asbabul kucunggulna ieu buku. Anu kadua sadacan lebet kana eusi, emut kana nasehat pun guru. Urang teh kedah ngaos heula muqaddimah. Pangjajab bubuka sapertos bade lebet ka bumi, kedah aya heula anu kagungan padumukan eta ngajajabkeun. Maka payus tur pantes kanggo urang sadayana sacan lebet kana materi tafsir Al-Hujurat sareng hadis-hadisna. Maka pertemuan ayeuna mah urang tinggal heula pangjajabna. Mali beberapa orang ketika pertama memegang buku baru seperti orang yang autis. Bu, terkadang beberapa orang mah dibukaan, dibolak-balik, diameuan. Nya sok nya uge anu resep maca kitu nya. Ini pertama pegang buku teh diameuan. Bukaan. Itu teh pengaruh karena kejiwaan untuk semakin semangat. Sami ngomong digeugepan we dibaca mah henteu geugepan unggul. Kajaba lamun novel Bu, lamun mese novel nyeri hate abdi ge. Nang mese ke novel ka Apun Bojo, awis sadinten beres. Mana tebih meserna ka Palasari, tah beres ulu. Novel kan eta sadinten beres. Meserna mah tebih. Tapi ieu mah teu beres-beres. Nah, musim kuring parantos di rangkum dina makalah sambutan, prakata, urgensi, terus engke urang kenalan sareng Ustad. Bagaimana Ustad Hamdan menghadapi masa-masa kritis dan genting. Ketika satu kejadian beliau sedang bermusyawarah dengan pemuda, istri di rumah sakit dan ada berita anaknya meninggal dunia. Nah, kayak aya nami murang kalihna saha. Kalau bet urang kenalan sareng 49 karya Ustad Hamdan Abu Nabahan. Fotona tiasa ditinggal di Google nya seueur. Dina buku ieu ge aya. Sambutan Ketua PD Persatuan Islam Kabupaten Bandung, Al Ustad Hasyim Suryadi. Puji dan syukur kami panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus rasulnya dengan membawa agama yang benar, yaitu agama Islam, menjadi amalan bagi umat manusia sebagai penerang dari kegelapan, mengeluarkan manusia dari kesesatan menuju kebenaran, keadilan serta kejujuran. Pada awal perjuangan, halangan dan rintangan telah dialami oleh Rasulullah. Sebagai pembawa risalah, berbagai upaya untuk mendiskreditkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nampaknya tidak berhasil. Naon barudak PLKJ mendiskreditkan kredit gitu MBK buat kredit MBK kan mendiskreditkan, mengucilkan gitunya, mencela, menghina. Tapi semakin Nabi dihina semakin mulia, semakin Nabi difitnah semakin harum. Apa yang jadi rahasia? As-sidqu, kejujuran. Makanya kalau kita dihina jangan balas menghina atau jadi dua anu hinaana. Kalau kita difitnah jangan balas fitnah. Di sana aya udah usum medsosnya. Kita dicela, difitnah, dirusak nama baiknya di Facebook. Terkadang di komen, terkadang dibalas. Buktosna saha Rasulullah.
Umat Islam adalah umat dakwah. Seperti tersirat dalam firman Allah Subhanahu wa taala surat Ali Imran ayat 110. Kuntum khaira ummah. Kamu umat Islam adalah umat terbaik. Ukhrijat linnas, yang dilahirkan untuk manusia. Apa bukti bahwa pemudi marga mulia bisa menjadi khairu ummah? Naon buktosna ibu-ibu al-mutakin tiasa janten umat terbaik? Naon cirina PLKJ Cipada akan berlabuh di hati umat? Jika Saud Muhammad Nasir, seorang ustadz, seorang dai, berlabuh di hati umat. Sampai ketika ustadz itu meninggal, seluruh umat sakit hati. Nah, apakah PLKJ Cipada berhasil atau tidak? Apa cirinya? Cirinya nanti ketika kalian pulang. Apakah berhasil atau tidak berlabuh di hati umat? Apakah diantarkan dengan tangisan sedih atau tangisan haru atau tangisan syukur? Alhamdulillah, akhirnya pulang juga. Atau sulit berpisah. Naon ciri khairu ummah teh? Saur Allah Subhanahu wa taala ta'muruna bil ma'ruf. Marentah kana perkara ma'ruf. Wa tanhauna 'anil munkar. Ngawagel tina perkara mungkar. Wa tu'minuna billah, sarta aranjeuna iman ka Allah. Tetiasa dipisah antawis amar ma'ruf sareng nahyu munkar. Sedangkan di antawis urang langkung siap amar ma'ruf, langkung siap nahyu munkar. PLKJ siap nu mana? Pemudi. Amar ma'ruf, hayu salat, amar ma'ruf. Hayu ka masjid, sakali deui gitu nya. Mangga ka ibu-ibu anu masih di jalan payunan bumi atau payunan jambana nu dilebet bumi sakali deui amar ma'ruf kita mengajak kana kahadian. Pami nahyu munkar kumaha? Melarang dari kemungkaran. Aya ibu-ibu ngalangkung di jalan tadi tudung, "Bu, ditudung, Bu. Haram." Aya bapak-bapak calik di sisi jalan nu ngalangkung ditinggal, sagala ditingali. "Pak, godul basor." Berani? Man eta nahyu munkar teh gitu. Itu abotan mana? Amar ma'ruf sareng nahyu munkar. Abot nahyu munkar. Makanya Rasulullah mengancam. Engke di akhirat aya jalmi nu digebruskeun ka neraka. Anjeunna naros. Gusti ari abi gaduh dosa naon? Salat osok, saum getol. Infak sedekah tong ditaroskeun. Kenapa saya masuk neraka? Kata Allah Subhanahu wa taala, engkau punya sifat mudahanah. Non mudahanah teh. Cuek bebek terhadap kemungkaran. Tara saban geureuh. Aya anu maksiat diantep. Aya anu mungkar diantep. Tong nyiar-nyiar diomongin keun weh da batur. Dalam keterangan lain, ketika ngadoa tapi tidak beramar ma'ruf nahi munkar, moal dijabah doana. Di antara sebab bilih orang ngadoa teh nah teh dijabah wae. Di antara sebab teh meninggalkan nahyu munkar. Tinggi dan rendahnya keadaan umat di tengah komunitas nasional atau internasional di tengah pergaulan masyarakat dunia sangat ditentukan oleh kualitas iman dan kualitas dakwah umat Islam. Dakwah yang dimaksud di sini adalah dakwah dalam pengertian luas,
bukan hanya sebatas dakwah bil lisan dalam bentuk ceramah, khutbah, diskusi dan seminar saja, tapi juga dakwah bil kitabah dan juga bil lisanil hal melalui kegiatan sosial, perbaikan kondisi ekonomi maupun siasah politik, atau dengan pendekatan naon ieu teh cok naon tebak Bu. Sepertinya ini salah ngetik ya. Kegiatan Bu. Pendekatan internal. Hierarkial melalui lembaga-lembaga pemerintah. Upami ceramah seperti simkuring enjing pageto hilang sakinten pami masuk kuping kanan keluar kuping kiri aya masuk keneh iman teu masuk tapi dengan dakwah bil kitabah teh nyerat buku awet Bu sampai kapanpun selama buku itu hadir insyaallah. Maka simkuring ngadorong ka pemudi ka PLKJ urang dorongnya Bu, urang udah bagian ngadorongnya biasa ge. Singgarto nulis naon weh tulis ya pokoknya mah resep masakan tulis status tulis tapi tulisan anak didokumentasikan pun bojo mah tos 12 buku nama calogena teh hiji-hiji acan sok sieun dipecat teh Bu. Abdi nu met 3 3 jeung 12 jauh-jauh teuing gitu. Awal nama resep drakor. Awal nama novel. Yang tadi teh aya urang amang kapala sari hayu ngahajati los. Nyanakan buku novel. Tah beres. Can ge ngarenghap Bu. Nu dipesere tos beres deui. Ku simkuring ditantang. Sok hayang dipangmeserkeun buku naon, tapi kudu jadi penulis. Ulah menikmati saja punya orang lain. Tapi bagaimana kita menciptakan. Nah, panginten rada sakinten teu masuk kuping kanan keluar kuping kiri, masuk cek beureunya. Nah, coba pemudi PLKJ mulai saja menulis dari hal-hal yang kita suka. Sukanya bikin puisi, sukanya cerita pendek. Mah seueur komunitas anu tiasa diajar bareng gitu lah. Belajar bareng, anu online seueur, anu offline seueur, kantor urang kersa. Jangan jadi generasi rebahan. Bu naon rebahan? Ngajengjehe pagawean sare. Komo gadisnya tuh paran kesting gadis ngajengjehe we pagawean sare. Bakal pajang moal Bu jantan minantu Ibu. Moal jika nama dipecat langsung jadi calon minantu. Pada malan ngajengjehe gitu mah. Jika kita dalam jihad jamiah khususnya bagi pemuda Persis, kumagi kado kamu pemuda, tapi orang maknaan secara luasnya, juga sekaligus menjadi bekal utama untuk para pimpinan ke depan dan anggota pemuda Persis pada masa jihad berikutnya. Atas nama PD Pemuda Persis Kabupaten Bandung, kita nu mangetikeunana cenah tundukeun. Sambutan teh aya 2.
aya sambutan PD Persis ti Ustad Hasim, aya sambutan PD Pemuda ti Ustad Agus. Jadi ngahiji. Padahal dina buku nama misah ieu teh. Segini juga sudah uyuhan, Bu. Beres jam 1:30 wengi ieu teh bakal teh. Nu mangetikeunana lieureun. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya teriring doa jazakumullah khairan kepada guru kami Al-Ustaz Hamdan Abu Nabhan beserta tim yang telah rela meluangkan waktu dan pikirannya untuk buku ini. Bandung, malam Natal 2022. Salajengna prakata itu ti Ustaz Hamdan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Aktivitas terbaik seorang mukmin ialah berjihad di jalan Allah, baik melalui dakwah, tarbiyah maupun yang lainnya. Untuk mewujudkannya sangat diperlukan adanya jamiah yang dengan konsen dan serius mengarahkan seluruh ikhtiarnya untuk meninggikan kalimat Allah Subhanahu wa taala tersebut. Kumargi upami tanpa jamiah capek. Pami ngantunkeun teh atos we. Sapertos simkuring kan rutin ka Puncak Mulia di tahun berapa ini 2014 enak terus 2023 neraskeun seorang ustad anu tidak berjamiah. Nah haliren mau mustami milarian ustad anyar ditanggeun ku Allah abdi ngisi Idul Adha di Firdaus, mustami di Puncak, bade Idul Adha ka Puncak kasiangan di pekokeun ka Firdaus. Allah nu mengkolkeun mah hakikatna tepang weh henteu tepang eta anjeunna jadi mustami ngutus jalmi ka os nganggo kupluk sugatna teroris da teu wawuh juga trok panto larasna ieu usaha hanapi saha teh Bapak. Mohon can dihaturan lagi ke Puncak Mulia. Di mana kok Puncak Mulia? Can aya Taman Langit acan. Hari Tabu Taman Langit teh masih kena kebon engkol. Nama Taman Langit teh meni mahalnya. Gitu. Padahal di ditu teh tiris. Ka Puncak weh naros naha teh irah. Naha abdi terus ka mana ustaz nu biasa ngantunkeun. Nah, di 2014 sampai 2023 abdi terus belajar. Oh, kieu dakwah teu make jamiah mah. Ustadna maot entos. Milarian deui we ustad nu sejen. Apa cara tiasa? Nya tiasa. Leuheung lamun ustadna Quran, Sunnah. Eta lamun mengko ka ustad nu sejen. Makanya alhamdulillah Ibu di tahun 2022 harita tak carogena tehnia Ustaz Cucu Rohendi, Ustaz Japar dan reng-rengan meresmikan pimpinan jamaah Puncak Mulia namanya Persatuan Islam. Persatuan Islam itu terus aya anggotana tapi ngiring heula ka Firdaus. Eta disebut dakwah jamiah teh. Ketika orang ngantunkeun datos aya jamaah, insyaallah jadwal cabang mah bakal terang. Tah KPLKJ kalian sudah beres nanti dari sekolah, dari pesantren Cipada, ingat jangan jauh-jauh dari jamiah. Kuliah sok masuk IMI. Mau ka IMI bari langsung ke Pemudi, mangga gitu. Kata Nabi, serigala yang memisahkan diri akan dimakan domba atau sebaliknya. Bisa nunutan gitu. Domba yang memisahkan diri akan dimakan serigala. Tapi lamun domba nang hiji mah nya minimal serigala teh larang kogan, imah loba cenah babaturanana. Sanes abi nuding ibu sareng teteh domba sanes. Da eta mah hadis. Persatuan Islam dan seluruh otonomnya merupakan salah satu jamiah
yang memiliki cita-cita terwujudnya persatuan yang islami. Bilih aya nu naroskeun ongkoh persatuan Islam tapi piomongkeun wae. Batur kunut diomongkeun, batur rajaban diomongkeun, batur tahlilan diomongkeun, piomongkeun. Ongkoh persatuan Islam. Nu aya mah eta mah ngabubarkeun Islam. Cenah eta ge. Apa maksud nama persatuan Islam itu? Persatuan yang islami gitu. Riungan anu berusaha sangkan janten jami anu islami. Sanes persatuan dari seluruh umat Islam. Jadi ada kalimat yang dihilangkan atau disembunyikan, yang dan akhiran i. Persatuan Islam yakni persatuan yang islami gitu. Bukan persatuan Islam, persatuan seluruh umat Islam, bukan. Dalam 4 hal kita persatuan yang islami itu persis itu. Sebagaimana tercantum dalam tafsir Qonun Asasi halaman 9. Persis teh 1, persatuan pemikiran Islam. Pikiranna kedah sami. Kumaha maksud pikiran sami teh? Maksudna ilmuna Quran Sunnah. 2, persatuan rasa Islam, rasanya harus sama. 3, persatuan usaha Islam. 4, persatuan suara Islam. Dalam upayanya meraih cita-cita mulia tersebut, sayogianya para aktivis persatuan Islam dan seluruh otonomnya, terutama kadernya dari para pemuda, memperhatikan seluruh bagian dari ajaran Islam, baik akidah, syariah, termasuk akhlak dan adab. Adab yang tinggi merupakan identitas seorang muslim. Sangat naib, rancu, janggal jika aktivis jamiah kurang adab, qillatul adab. Ustad eta mah pinter ngan teu boga adab. Kumaha kadanguna saya tapi awal hanjaka cenah teu gaduh adab, sehingga tindak tanduknya tidak mencerminkan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Padahal dirinya mengklaim sebagai aktivis jihad yang mempunyai cita-cita yang sangat mulia. Tazkiyah Jamiyah merupakan sebuah tim dan kesebelasan yang hasanah, mendapat amanah dan baik sangka husnudzon dari umat, dan memberikan uswah mempraktekkan ajaran Islam. Pami ayeuna misalnya TK jantan ketua PJ pemudi, nah kapilih eta teh anggota teh husnudzon, saya sangki bahwa TK teh memang tiasa. Maka upami bahasa Ustaz Abdul Rahman mah urang teh kudu ngajaga husnudzon batur ka urang gitu. Batur geus hade sangka ulah sampeka jadi sabalikna, jadi awon sangki. Maka dina organisasi mah dina jamiah kedah seueur tabayun, kedah seueur maluruh. Nah biasana mun teu seueur maluruh mah seueur awon sangki. Teu hadir tabayun, telat tabayun, program tidak terlaksana tabayun. Riweuh keneh pemudi, riweuh keneh persistri. Bu. Cenah mah riweuh keneh pemudi sedang budakna aralit keneh, laras gitu. Persistri mah dados ararageun. Tapi aya kariweuh nu sejen saha bapana ngariweuhkeun. Aya we nyabunya. Termasuk dalam mempraktekkan anggota dan memperlihatkan adab tersebut. Sebagai ikhtiar untuk mewujudkan hal itu semua, PD Pemuda Persis Kabupaten Bandung dan Maktabah Sakib. Maktabah Sakib teh penerbit buku-buku Ustaz Hamdan di Marga Asih leungihna.
merasa terpanggil untuk berbuat sesuatu yang bermanfaat untuk jamiah ini sebagai materi halakoh taskil jamiah di seluruh level pimpinan, terutama pemuda Persis Kabupaten Bandung maupun otonom lain yang membutuhkan. Kadang pimpinan teh sok loba nuntut ke anggota leres. Ari pimpinan nitah ngaji, ari pimpinan tara. Nah, ieu mah tuh aya di urang mah nya, Bu. Duka di mana eta mah? Gitu. Ayana teh dina muscab jeung muskercab. Gitu. Pas ngaji mah tara datang. Di kutub, ada di kutub utara, saya di urang. Jadi di Persisma bu nikmat teh kieu. Keur janten pemateri dihormat ku mustami. Keur sesama janten mustami teu matak jadi hina. Pan di batur mah aya nu kieu bu. Salalawasna dipayun. Sakalian nyamperkeun ka mustami teh suntangan teh bolak-balik gitu. Eta teh kitu tah payun jeung pangkat. Mun wawasuh dileut. Ieu tilas kopi lamun di nu sanes, kopi teh dikantunkeun. Wah, pada ngaboro. Berkat cenah gitu. Di urang mah nikmat. Ustad keur janten pemateri sadayana ngadamukeun. Hiji waktos ustad ngareneng jeung urang teh. Ngadamukeun ustad nu sejen. Biasa we gitu. Tah di nu sanes mah eta teh wah rada sesah gitu. Ibu sok tinggal Bu. Ieu ustad itu mustami umum, aya mustami pangkeureun ustad, aya nu sok kitu. Tah ieu teh para ustad anu sok ngaustadan nuju ngadahukeun ustad gitu. Jadi sang ustadna ustad gitu. Sim kuring neuleuman subhanallah nuhun Gusti dihirupkeun di Persis. Jadi Persis mah waktuna iraha urang ngadangukeun, waktuna iraha urang didangukeun, aya waktosna. Ibu janten taskil, ustad ustadah sami-sami taskil. Pas ibu ngaduikeun program didangukeun teh ku ustadah. Didangukeun sami harita mah punten urang sami-sami taskil. Pas ustadah eta dipayun janten pemateri, urang janten mustami. Hiji waktos urang dipayun, ustadana janten mustami. Teu ngarobih kana kamuliaan. Eta nikmatna berjamiah di Persis dan otonom. Dengan demikian, sebagai hasilnya terbitlah buku sederhana ini untuk dijadikan panduan dan rujukan untuk menggapai itu semua. Mudah-mudahan menjadi ilmun yuntafa'u bih dan jariah bagi penulis dan seluruh andil yang andil dalam terbitnya dan tersebarnya buku ini. Amin. Sami malam Natal Ibu. Urgensi adab dalam Islam. Tujuan dari seluruh ajaran Islam adalah untuk mewujudkan kemaslahatan baik di dunia maupun di akhirat. Hal inilah yang dikenal di kalangan ulama usul fikih dengan istilah maqasid syariah. Sebagaimana disebutkan dalam beberapa buku usul fikih bahwa maqasid syariah tersebut selain ada yang termasuk doruri dan haji, di antaranya juga ada yang termasuk tahsini. Jika doruri bertujuan untuk memelihara agama, jiwa, harta, turunan, dan akal, itu maksud dari satu syariat itu secara doruri yang dijaga itu menjaga agama, itu maksudnya. Jadi mau ayat syariat ngarusak agama, menjaga jiwa, menjaga harta, menjaga keturunan, menjaga akal. Contoh menjaga keturunan, haram menikah ketika masa iddah, tidak boleh. Harus menunggu dulu. Kamari simkuring di Japri ku murang kali di kami sebutkan Sumedang mantong. Ustad dia pun bibi neme cerai masa iddah teh can rengse hoyong nikah geura pada Isa. Astagfirullahaladzim. Ketrok cenah ku teko kadinya.
Jadi belum beres masa idah tidak boleh. Maka haji bertujuan mendatangkan keringanan dan menghilangkan kesulitan. Haji teh tujuan hajatun, keperluan. Sementara tahsini secara keindahan, tujuan syariat itu ajaran Islam yang bertujuan untuk mewujudkan akhlak mulia dan adab yang luhur. Jadi ciri jalma anu beragama mah pasti akhlakna sae. Aya jalmi berilmu tapi nyarios kasar, mun janji jalir, dia pasian amanat khianat, tidak bisa dikatakan dia berilmu. Mata sakapeung mah di jamiah mah pahit gitu. Cacap atkieu sok sanajan level atapi titel ustad tapi nalika jadi taskieu teu migawe program jihad sudah tercoreng namanya. Jadi salila 3 tahun lamun di pemuda namanya atapi 4 tahun pamit di persis 2 tahun pamit di jamaah level titel ustad terus ustadah gaduh hiji jabatan tapi teu dipidamel tukcing dibentuk cicing itu rusak namanya walaupun dia gelarna meter misalnya SPD, MPD, MAG, MCK kan tetap saja tidak mengamalkan ilmu tidak termasuk orang yang berilmu. Hal ini membuktikan bahwa Islam sangat menjunjung tinggi adab dan akhlak. Dan tentu umat Islam pun mesti iltizam, berpegang teguh terhadap adab tersebut. Ibnu Qayyim menyebutkan bahwa adab artinya himpunan perkara-perkara yang baik pada diri hamba. Selanjutnya beliau membagi adab kepada 3. 1. Adab bersama Allah. 2. Adab bersama Rasulullah dan syariatnya. 3. Adab bersama makhluk. Hakikat adab adalah menerapkan akhlak yang baik. Ieu sami aya nu teka ketik itu. Aya nu teka ketik teh kieu perkataan Ibnu Mubarak. Adab yang sedikit lebih kami butuhkan daripada ilmu yang banyak. Pami dibandingkan gitu mana langkung utami saur Ibnu Mubarak adab yang lebih sedikit lebih kami utamakan lebih kami butuhkan daripada ilmu yang banyak. Beres cenah bu sakitunya aya alhamdulillah oge bu teka ketik sapali margi ieu 3 lamar teh teka ketik sapali. Ayeuna urang kenalan bu sareng Ustad Hamdan. Saha Ustad Hamdan teh? Nu harita khutbah nikah teh saha? Teh Ripa. Ya ieu khutbah nikah teh Ripa. Penulis bernama Hamdan, teu kaluhur teu kahandap sakitu namina teh. Dengan nama pena Abu Nabhan, bapaknya Nabhan. Murang kali kahiji ayeuna teh semester 3 asana mana bahan teh di Al-Imarat. Sok ka dieu upami ka dieu teh Ustad Hamdan janten pemateri, ana bahan janten pelatih bela diri. Beliau Ustad Hamdan ini santri lulusan pesantren Persis Al-Falah Kopo. Catacan Cibogo bu di sebelah kanan aya pesantren Al-Falah Kopo. Tahun 90 lalu pesantren Persis Cibegol tahun 94. Mung ibu pergi kauninga Ustad Hamdan mah lulusan sanawiyah di Kopo Dinia 6 tahun. Teras ka Cibegol 4 tahun baheula mah sanawiyah teh 4 tahun. Sanawiyah baheula nih. Nah, pas mereka mualimin di Wagel usaha dongli. Kieu cenah dongengna teh. Selanjutnya penulis menimba ilmu dari Kiai Haji Muhammad Romli. Jadi kamu alimin teh ulah
Hamdan mah jeung anak ngajina langsung Bu papayun-payun kieu di bumi. Mantap, ilmuna spesial luar biasa. Mengikuti pengajian-pengajian beliau di beberapa jamaah cabang majelis. Dari beliau secara langsung penulis belajar. Bu, mending guru hiji murid hiji, mending guru hiji murid 10. Muka hiji muka 2, mending muka hiji. Jadi fokus kan. So, taroskeun butati tada bejat mastakan teh. Komo mayunan diniah mah. Gitu. Jangan di satu sisi seueur murid alhamdulillah, di sisi lain seueur murid astagfirullah. Lieur gitu. Iya mah guru na hiji muridna hiji. Tapi eta teh aya oge di momentum yang lain Ustaz Hamdan diajar ka Ustaz Romi teh henteu mung duaan, aya oge majelis anu sanes. Apa saja belajar langsung dari Ustaz Romi, Ustaz Hamdan ini? Balago tentang sastra Arab balago teh. Naon barudak? Bayan, badi, ma'ani tilu eta. Mustalah hadis, mabadi awaliyah, usul fikihnya, paroid, ilmu waris, bulughul maram, hadiur rasul, sapinatun nuhat, buku kitab nahwiyah, nahwu wasarfu, Ahmad Salabi, Sahih Al-Bukhari, Jami'ud Durus, kitab nahwiyah sorof, usul hadis Al-Hidayah Ustaz Aceng. Bu, aya alumni Cipada ngajapri ka abdi. Ngan anu unik alumni Cipada teh sanes ngajapri di Cipada ti Turki. Saranya namina hilap deui. Seueur hilapnya. Duka alumni Cipada, duka alumni Kujang eta. Soranjeuna di Turki mah seueur pisan mazhab. Di antawis mazhab anu di Turki mazhab Simkuring, mazhab Hanafi. Duka abdi teh acan kan rasanya kan itu kayak jadi cacanak gitu tah. Kumaha cirina? Upami salat kita Bu. Salatnya takbir, Allahu Akbar tadi. Di maca Al-Fatihah tadi dia Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil sampai beres. Terus lamun salat cigah per. Nah cigah per. Teh nah cigah per salatna. Gancang. Sunah. Eleh orang-orang Pasir Mulia, orang Turki. Terus upami tahiyat aranjeuna mah rupi-rupi. Aya orang Turki anu tahiyat diputar. Tum cete lamun anak aya di Turki ningali nu kitu pasti seserian kana salat. Muhun usah cendak bige peureum aya nu kitu teh. Peureum mah cenah. Soalna mun beuntas yen seserian. Anu sanes mah tidak aya di anu tidak menunjuk telunjuknya. Jadi ketika anjeunna utek-utek teh wah jadi bahan panglalajoan ku saja. Nah, buku Ustaz Aceng Al-Hidayah teh kaanggo pisan ku mahasiswa Indonesia yang sekarang sedang kuliah di Turki. Karena buku Ustaz Aceng itu mendapatkan penghargaan juga dari Al-Azhar. Di Cipada diajak Al-Hidayah. Ayahnya kamu di asrama mah jadi cocokan gitu Bu. Subhanallah. Fathul Majid buku tauhidnya, Nailul Autor buku kitab fikih, Al-Ashbah wan Nazair Imam As-Suyuti fikih Islam dari Toharoh sampai manasik haji. Takhrij hadis dan yang paling lama tafsir Ibnu Katsir lebih dari 20 tahun. Allahu Akbar. Pada beberapa tahun membersamai beliau membimbing santri pondok, abdi kabimbing alhamdulillah Ustaz Hamdan di asrama. Asisten mengajar, badal pengajian, dan penulis adalah pengetik makalah-makalah beliau.
baik untuk sidang Dewan Hizbah maupun untuk pengajian. Taya kelah jeneng pelajaran kamu PLKJ. Lamun hayang boga ilmu jeung jadi jalma nu berilmu tong jauh ti guru jeung kudu daek khidmat ka guru. Ngan kita ugi mah terbatasnya nya ke ustadah, biasanya ke ustadah. Jadi dekatnya seorang murid kepada guru itu pengaruh terhadap keilmuan sang murid. Penulis yang menggemari ilmu bela diri resep gelut Bu Ustaz Hamdan. Sanes gelut, gegelutannya, gelut mah gelut. Lahir di Bandung tanggal 2 Juli 1978. Sareng ibu anom saha Bu? Sadamna 1878. Beliau didampingi istri tercinta. Ibu terang kisahna. Sadamna nuju ngajar. Calon istri nate masih uge. Di sauran ku guru nu sanes. Itu cenah di sauran ku Ustaz Hamdan cenah di kantor. Keur santri keneh. Calik we. Intina mah kersate nikah sareng abdi. Ternyata kekuatan ustad di dinya. Ditarosan ku ustad. Harita calon istrina nuju diajar, Ustaz Hamdan merengse ngeulang, dipanggil ke kantor. Jempe Bu, ari istri jempe ciri naon? Saurna kitu dongeng di Cibego harita terkenal Bu. Terkenal tentang proses Ustaz Hamdan narosan teh sumi namanya. Sumiati, terkenal dengan istilah teh sumi. Jadi teu bobogohan heula barudak PLKJ kade Ustaz Hamdan mah. Menikah pada tahun 2002 bernama Sumiati. Ketua PC Pemudi Persis Marga Asih. PC Pemudi Pemuda Persisti terbanyak sedunia akhirat. Tapi bersaingnya sareng mana? Banjarannya, Pamengpeuk, Kutawaringin. Tapi memang Marga Asih seueur. Nah di Marga Asih seueur Bu, pemuda-pemudi. Sampai ka aya bahasa kieu ti sepuh. Lamun teu asup pemuda, moal di aku anak. Galak. Nah nya hariwang gitu bisi budakna ka mana karep. Sok teu asup pemuda. Ngan aya Bu, bapakna di pemuda keneh, budakna asup pemuda. Jadi teu daek ngariung. Era cenah ku anak. Soalnya kan di pemuda mah sok gogonjakan gitu. Angre anu sok di heureuyan we teh, angre jomblo mah sok jadi korban we. Masa jihad 2015-2017 dan dikaruniai beberapa buah hati. Tinggal Bu. 1. Nabahan Sakib Maimun. Saat ini tercatat sebagai mahasiswa Ma'had Al-Imarat Bandung, Sicikal. 2. Minhah Wajihah, istri Bu. Sebagai santri kelas 2 mualimin di Persis 45 Rahayu. 3. Nahik Labib Mubarok, santri kelas 1 Sanawiyah pesantren Persis 45 Rahayu. 4. Tayyib anu luar biasa. Nabi Nihrir Rasyad wafat pada usia 2 minggu. 5. Muhzah Wari'ah wafat usia 2 minggu. Jadi terus dikandungkan maut terus 2. 6. Nah ieu aya di Nazih Ahwazi Muhtarom. Saat ini baru mau genap berusia 4 tahun. Jadi sok hayang seuri gitu tah. Mun aya ustad sok sibuk, sok keluarga, co jihad, co jamiah, Ustaz Hamdan geda sami, gaduh murang kali, gaduh garwa, dikantunkeun maot. Gitu. Jadi sebenarnya mah urang teh punya masalah masing-masing teh gitu. Tinggal kumaha nempatkeun jeung kumaha komunikasi. Pengalaman organisasi beliau Ustaz Hamdan dimulai dari Rijalul God di pesantren Persis 34 Cibegol.
pernah diamanahi ketua 92, masih kene sanawiyah. Tahun 95 diamanahi sebagai sekretaris di bela diri Kungfu Naga Hitam. Kemudian aktivitas organisasi dilanjutkan sebagai anggota Pemuda Persatuan Islam dari tahun 96 sampai 2021. Seberapa tahun tahu? Seberapa puluh bedanya? Dengan amanah yang bervariasi. Sebagai Ketua Pimpinan Jamaah Pemuda Persis Cibego, bidang pendidikan pimpinan cabang Soreang Muara sampai kini menjadi Kutawaringin, bidang dakwah pimpinan cabang, bidang dakwah pimpinan daerah Kabupaten Bandung, Ketua Pimpinan Daerah Kabupaten Bandung, bidang pendidikan pimpinan pusat, hingga Ketua 2 pimpinan pusat pada masa akhir di Pemuda Persis. Jadi larasnya seorang yang tangguh itu tidak lahir dari ruang yang kosong. Jadi jalmi anu sabar, anu ikhlas, tidak lahir dari atas kasur yang tadi itu yang ngajenjeke. Tapi berjibaku itu penuh dengan ujian. Emot tuh kapungkur abdi teh uih wae wengi ti pemuda teh. Saur majuju Allahu yakab, eureun sia ti pemuda teh. Balik wae peuting. Eta teh cenah ngaji naon, ngabahas naon peuting wae gitu. Harita pun ngagugu jika mau aya di dia ya. Nah, disinilah kita harus bijak teman-teman PLKJ, teman-teman pemudi. Harus membedakan mana nyaah dulang, mana nyaah nyaan. Hujan, daya motor, cek caroge teh. Tong kagiatan moal aya sasaha. Eta mah nyaah dulang. Tidak salah gitu. Dan kini di Pemuda Persis diamanahi sebagai Dewan Pertimbangan PP, Dewan Pertimbangan PW, Dewan Pertimbangan PD, Dewan Pertimbangan PC, Dewan Pertimbangan PJ. Jadi dugi ka ayeuna sadana teu libur, Bu. Masih aktif di PJ, PC, PD, PW, PP. Urang mah teh nia nama sabiji. Usadapna di semua level. Allahu Akbar. Tapi eta upami penak sareng murang kalihna ninggal ti katebihan istrina sejuk gitu. Nya urang keterangnya pas paseana pasti aya nya ngan pasea usahna cigana bari ngitam. Itu aya paseana oge Bu. Maksudnya nya da sadena gaduh masalah sami ngan ulah jadi alasan ninggalkeun perjuangan gitu maksudnya. Pan urang teh hoyong gaduh amal soleh. Di Jamiah Persatuan Islam penulis tercatat sebagai anggota tim kesekretariatan Dewan Hizbah PP Persis masa jihad 2015-2020 hingga sekarang. Tercatat juga sebagai Diwan Khadim di Zolanah Ranah Pusat Surulkan, memelihara amanah dan jariah para guru, baik guru penulis aliran suku Tesukan Ustadz Nahrudin, lainnya Ustadz Romli almarhum, Ustadz Angud Jaya pun terus ngantun, aliran Bahroy Pak Dedi almarhum, Tesukan Ionluk Saljuk Padidin almarhum, dan Tipan Pokan Parukman almarhum. Karena guru Tipan penulis sangat banyak hingga kini. Dan pada saat ini pun tercatat sebagai bidar dakwah dan termasuk tim asatid Tamhidul Mubalighin di pimpinan daerah Persis Kabupaten Bandung, juga diwani fatwa di Senlana Surulkan Kabupaten Bandung. Di dunia pendidikan, penulis saat ini diamanahi sebagai Mudir Sanawiyah di Pesantren Persis 34 Cibegol, sebagai asatid di Mu'alimin pesantren yang sama, dengan amanah mengajar pelajaran guru dan orang tua ideologis penulis Al-Ustadz Kiai Haji Muhammad Romli, yaitu Ulumul Hadis dan Tafsir Ahkam. Tercatat sebagai asatid Mu'alimin di Pesantren Persis 45 Rahayu dengan amanah pelajaran Ulumul Hadis karya penulis sendiri. Sebagai asatidah Mu'alimin Persis Katapang, pembimbing ekskul Bahsul Kutub sekaligus Surulkan di Tipan Pokan hingga sekarang. Ayah itu waktu sekarang pula wargi bisa hamdan ayah. Jadi waktu dengan keluarga itu tidak usah lama tapi berkualitas.
Da ieu mah kumaha ongkoh ngariung sarerean pengan HP surah seri sorangan leungeun saru Bu. Jadi harus ada di mana berhenti dulu sok ngobrol. Ada Ustaz Hamdan dengan keluarga. Karya tulis taya kedah aya hasrat ngempalkeun buku teh Eka di PJ ada 49 ngadamel perpustakaan aya nu cocok dah kanggo nu rumah tanggi nomor 30 genep Bu. Rumah tangga tiis ceuli herang mata. Saya tak isina. Allah berfirman. Nah, eta mah anu ieu Bu diketik nu pangkeureun buku ieu diketik dilebetkeun. Dan berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan jihad yang sebenar-benarnya. Wajahidu fi sabilillah haqqa jihadih. Perhatian umat terhadap jihad ini ada dua kelompok. Oke, kelompok mana kurang. Sebagian ada yang tidak tergerak jiwanya untuk melakukannya. Sebagian lagi ada juga yang terburu-buru melakukannya tanpa persiapan matang. Anu saya nu mana? Anu hiji mah cuek, anu kadua mah bergerak tapi rurusuhan bekalna kirang. Nu saya nu mana? Awon duanana oge. Berarti urang mah kedah kumaha? Kedah tergerak dan punya bekal yang cukup. Hikmah disyariatkan jihad untuk meninggikan kalimat Allah, menolong orang-orang yang dizolimi, menekan pelanggaran dan untuk memelihara agama Islam. Di antara yang harus mendapat perhatian besar dalam melaksanakan syariat termasuk jihad ialah mematuhi adab. Sungguh tidak etis jika aktivis jihad kurang dalam adab. Tingginya pengetahuan seseorang akan nampak kering dan gersang jika kurang memperhatikan adab. Dalam buku kecil ini, penulis mengajak sharing, diskusi kepada para pembaca budiman untuk tidak melupakan adab-adab dalam jihad, termasuk dalam jihad berjamaah. Hal tersebut tidak lepas dari bingkai Al-Quran dan As-Sunnah, karena selain dari keduanya hanyalah asumsi orang yang bisa diterima atau ditolak, apalagi dari orang yang berakidah lemah atau bermanhaj menyimpang. Pamit tiasa mah ibu sareng teteh kabungan ieu jajan awet. Tiasa oge kumargi abdi aya di PD Pemuda, kumargi ieu produk PD Pemuda, engke abdi tiasa ngajengkeun ka PD Pemuda misalna program PJ Pemudi Marga Mulia. Aya harga khusus kanggo pimpinan jamaah gitu. Oke, langkungna tina harga khusus eta tiasa kanggo uang kas, itu bisa diatur. Samantawis eta kanggo muqaddimah insyaallah dina waktos anu sanes urang teraskeun. Allahu